ujung tepang dangu serang acara matu kudengeng enteng pangbeberahman. Manjaya sapara kansa badai merastim hansa dengeng muka mari. Sarios nyambung judulnya nyaeta duliat kebawa ajar. Yudengeng para wargi sadaya karangan koswara. Tukarawasnya ayina nincak bagian K69. Nyikapin manusia itu jadi makhluk pangmulia-mulia nak cina gitu. Ulah ngerawas sombong berawari sadaya. Ulah ngerawas sombong margi jelas. Soksan aja manusia makhluk pangmulia-mulia nak. Kahiji waktu diragrakun ajen darajat nak kena tingkat anu pangkanap-kanap. Sada ulah wali para mitra. Hiji waktu ajen darajat nak ditinggal nanti diragrakun. Karena tingkat anu panghanap-hanap. Summa rodadnahu asfala safi. Tapi ya para mitra sadaya jelas. Jadi orang dia ulah kena-kena. Wah, orang diciptakan ke rumah kawasa. Cuma makhluk pengulia-mulia nanya. Bisa sekarat insin itu biasa para mitra. Makhluk pengulia-mulia nanya. Buking diragragun ajen darajata. Diragragun ajen darajata pada tingkat anu panghanap-hanap. Waduh bahaya, semua orang muncul, cilaka, semua. Sama segitu lah ya, keterangan ini menjelaskan para wargi, kajabak, gitu. Kajabak, kajabak, jalmi-jalmi, amara rima, amin, dama, pada melang hade, amal sale, gitu para wargi. Tapi kan amin aman, dama pada melang hade, sang amal sale, nu ara rima. Tuh, ganjaran itu mau pegat-pegat. Kumawi para mitra sadaya, urang midamel pada melana, urang sami-sami. Urang sami-sami midamel pada melan saya, ulah tidak akut cipta. Dan jelas para wargi sadaya, ada keterangan lagi jelas. Ilaladina amanu wa aminu solihati falahum ajrun hoirun mamu. Para wargi sadaya, anu sami-sami ngadamukun gedong. Atuh mudah-mudahan urang salamina ayatnya ginanjar terlalu jenang. Dan dengan mudah-mudahan selamina urang ayah dengan pangan-pangan Allah subhanahu wa ta'ala. Urang selamina nandida kanu maha kawasa sangkan diberi kesehatan, sehat lahir, sehat batin. Namun sok sanaus itu para wargi. Sok sanaus urang minta kesehatan, ay urang midama pada melan, anu ingkar tina tujuan kesehatan. Ngacilah, Kak Nuri. Urang cina hoyong salamat nubi tujuna bahan pijilah kalin, cilaka dewaan. Mengawi para wargi saya mana yang nakun para wargi langkung ini langkung maklum di mana sahaja mana urang terakhir di hantar dongeng judulnya beriak ke bawah aja karangan Koswara mana bagian tak genetikan aku cipta jenis hari-hari tak rasuk ke birokamar kalayan tulah loba omong
Dua nana ucul-ucul ngalaan pakaian geus kitu nyisari di mandian ku aki cita cara waktu-waktu geus kali. Sopana ongi tinggali yang diri, lain-lain ngerasa kuhilna jeung awakna nyaksian kalakuan nyisari. Bodaik bae dikukulah ku aki cita, lewat kitu narija napas naring hapani. Nyaksian anu katempo ku manehna di jero kamar, mutibang kaca angan ku lampu sempat. Jelas para mitra, sami sareng katerangan manggaya yang bener sama sekitar Mang Jaya, anu kaunggal dina Al-Quran tadi disebatkan para lana. Ku Mang Jaya para mitra sadaya, nyata surat Atin, diantari semua disebatkan, sumarodabnahu aspala satunya. Kutina iya para mitra aku cita nih diragakan jenis hari tekan aja nih darajat nupang hanap-hanap. Oh gitu. Anya nanti diragakan aja nih darajat kan nupang hanap-hanap. Kumari anja nama cara arariman gitu, keiman. Kalau kalah kuana mah kalah muncul gitu. Numawi jelas. Numawi para wargi sadaya, mana urang terah kudu dongeng. Kumaha dina kesuhanana geletuk batina kecebur kalina. Mudah-mudahan ieu dongeng ngan sakadar pieun teu ngimpikeun urang, ulah dijadikeun contoh nu kieu mah. Ulah contoh nu kieu para mitra teu aya hartosna nu kieu dicontohna. Ieu mah kangge ngan saukur pieun teu ngumpul kalakuan aki cita jeung misari. Mana urang terah kudu para wargi. Nah, kadangnya aku cipta harita ke para wargi sadaya. Harita kanisari. Nyai? Hah? Ayo, nak barang dos ibak, dua orang alak sana ke. Nyai, aku aja abah badai nonde, menyimpan gigi kakiatan lagi. Gitu. Dua nana hajat ke tempat sah, hajat ke tempat sah. Kena atu para mitra sadaya, kita manehna ngantur nafsu hewan. Geus poho kana ajaran agama jeung darajatna. Jauh jadi jelas jelema ieu diduanana diragragkeun agenda darajatna kana darajat nu panghanap-hanapna. Kulantaran kalakuanna lir ibarat sato. Mangga, henga atuh kerja jeung duanana di ayun ambung. Harita trok-trok, boga bido. Boga bido. Tetelahan sip ateung geus didor kana panto. Bareng jeung kitu lain ruasina aki cipta. Dewi sari duanana menikmati gurubung. Lunyih ruas lantaran jendela kamar ayamu rumpun tarik naka. Nepika gebrah muka cemun ayamu asli. Misalikan sang rawel simut tapi tu bisa kemawana lintang cucu cemun di juru kamar. Sedangkan aku cipta lapur tu kabur ngarawel naon-naon. Dengan nyata aku cipta menimolotot. Nempu ayamu asli lain di ruas inana. Jom amu. Sabab geningan tatanggana tayalian pinani alunga dobra kena jendela. Ya mami. Mana onan bet ngaganggu kana urusan batur. Itu pogodeng. Awas lain budak mora weh. Jeng lamun hayang mah kobe atuh aki masyarakat. Bama ngawal kejil bagi-bagi ke nanaun. Kepana masa buru saya ini ngaganggu bayi nage. Hi. Ayina mah ayu urang kebalik desa weh tong gue omong lah. Berah panto harip kadenge muka. Tuk dua urang hansip memakai pakaian salagam kajero. Hari kakeknya terus mewak aki cipta jeneng sari, busuk mak jeng sukria, menampurkan ke hari puling sari jeng aki cipta. Kang Sukma, ya abdi kak, apa yang menggang abdi di? Abdi, temen-temen, pada diroga halaku aki cipta. Jeng sari ngagaur cerit barang mana yang disampurkan ke Sukma. Kebeda jeng kalakuan satu. Kalakuan teh sari betik tuan. Cenah katupna kaluar ningalkeun sari ukur ngagaur ceuri. Keur sari bener-bener ngarasa kaduhung sadari guna. Ku ayana kalakuan manehna ayeuna jeung aki cipta. Kapan pisan ku Sukma bari jeung dilalajoanan ku dua urang hansip jeung dua urang pamuda. Buru-buru urang Cipeuteuy daratang ka dinya atuh lain deui era jeung mirangna teu aki cipta. Tapi teu bisa majar kumaha. Aki cipta rumah sasala atu basa ku sararea dibawa ka balai desa. Barejeung ulah wakana ka papakean. Bahwa aki cipta pon kitu sari tudah. Teu bisa majar kumaha lintang tindih. Saminggu di harita gugur salalembur ear ka desa jeung-jeung di mana-mana. Lantaran aki cipta nu kapanggih keur babarengan jeung misari tungtungna kudu daek tanggung jawab kana kalakuanana kana pagaweanana. Cek pihak desa, aya dua pilihan nu bisa dipilih salah sahiji. Nah, meningawin kanisari atau diajukin ke pengadilan.
Kumpungna kajenting ngawin sari. Nyakitu padulah jengini najatnya. Nyakitu nama turidok tu satu juk tu doa. Nyak jengkibatan anak namangi wibira. Mangkani wibira di kolong satang. Nyak gedeknya panjang. Jabak kusuk mak cantuk laksana kawin. Untung namanya tujuan ngawin tingin sari tak kisita. Dari jespugu wibira sarerea. Ari misari nyakitu nama emu ngerti kawin ku aki cipta teh. Lantaran sanajan kumaha manehna bogoh sote ka sukma, tapi ngingetkeun geus kajadian geus wirirang sarerea. Jaba ku sukma apanan geus kanyahoan pisan. Komo da basa di balai desa teh sukma nyetel kaset rekaman anu ngarekam obrolan manehna jeung aki cipta. Sagala rupa anu aya di dunya tungtungna nyisari daek dikawin. Puguh we, kawinna antar aki cipta jeung nyisari ngajan rerongsepan. Najan kira ramean, geus ngajadikeun beja di wewengkon bawakan pundeuri jeung sabudureunana, geus jadi sabujur hiji. Malah beja pabeja-beja beja nerekam ka mana-mana. Salungu titas kajadian katengkepna aki cipta jeung sari. Tungtungna resmi guana kawin, bari tungkulan ku padula, bumi jeung tatangan udeukeut. Sedengkeun Bu Amanah jeung Bahdur ga eueuh datang, henteu dibejaan deui, bukannya hoe, dukan. Ibu poe di satitas nyisari resmi kawin ka aki cipta. Nyisari menta idin ka aki cipta. Yen manehna aya perlu heula ka kota, kitu bebeja nama. Cenah rek balanya pakaian jeung kaperluan lian. Nyaku aki cipta di idinan, jeung ngajeung bae cenah. Malah keur aki cipta najan teu bebeja oge. Teu naon-naon, atuh geus meunang pa idin maleos nyisari ini. Kana motor rada mobil mah teu dibikin ku paduli. Kisah pra kajadian kapanggihna nyisari harita teh jeung aki cipta. Bangsa 10 poe nu kaliwat diri sukma ayeuna jadi loba ngahula. Kaayaan loba ngalamun henteu derag malah sigan ku uleuna keur. Gawena ngancicing di imah para udar-idar ka mana-mana. Malah kabah diraog jeung ku abu emeh di jajurun ilit ka Bandung ge. Manehna embungeun majarkeun teh hoream cen. Poe eta sukma kilnya rupa ditepaskina, kabeneran Bahdira jeung Ambu Eme. Kil babantu ditatanggana diboga hajat dirasua. Kurunung nyisari datang bari tumpak motor bebek. Reg ireun terus nyampurkin ka sukma nu masih keneh hatena ngaruk ditepas. Nyangkut ku ur bari nyarane kana dulu. Penajan kahareupeun anak ieu nyampurkin kasat urut bebeme manehna. Sukma api-api teu ngeningali bae. Panutupnya kosong melompong mencerong kaburuan, malah kebat kajauhna kawasnya jera raupannya. Gepnya saribu karupin suka. Maksudnya nanti? Malah nanak tiba omong suka ukur ngeluarkan sorak kena diang ilmu. Kakara paruman bangun anu ke amu. Kamu? Kuntan abu kamu? Nusari gemarida minta pangampura. Teknanya datang ke dia bari nage. Sukma kumanya bari anggar panikutna kebat kaluar. Kamu, sama abdi kos muka serang aku cipta. Namun emutan abdi ma'anggar nganteng ke akal. Tarjimu akan ngalira jajakanmu ke abdi dipicinta. Ke aku cipta masa kedikit ke bogo. Maka dia dulu nikah kapaksa abdi teka. Nikah kapaksa. Sebruk nisari cembruk cerit dari lingkungan benit ku dua dampal ini. Nya bongan diri anjeun. Eta mah bongan sorangan, sari. Bongan anjeun anu kurang wiwaha, kurang temah wadi akibatna diri anjeun sorangan cilaka. Geus teu kudu loba pikiran. Lantaran ayeuna mah geus lain-lain deui, mun geura balik ka ditu, geura tinggal di ditu. Geura ini tilu tempat, si Sukma geus teu kesuka dilalian ku diri anjeun. Kan akan kurang ka abdi. Kami akan tiasa ngarasakeun kana kaayaan ti abdi. Tinggal abdi gara jahit kena kaku ngaranu ayena kemanapan ku diri abdi kan Sukma abdi bari nyuhunkeun kira bari nyuhunkeun diserahkeun ku aki cipta kami akan kersa nikah abdi kitu Kang Sukma. Sari bareto akan bogoh sakit bongan anji ku anjin di para bunyi bongan ku anjin di duduk kuntu nih. Ayeuna karasa malah diri anjeun sorangan anu kawin ka dukun. Tamiang meulit ka bitis ngaran. Geus teu kudu loba omong sanghareupan aki-aki teot ngaran si Cipta tadi.
Diri lo balik. Mantong bila liat di dia, sabar nanya naga ima. Sukma bener-bener ngewalin kanisari. Nasau hila pamitra nasau. Salilis dung se taya tangan pengawas. Ramoh poe pohara para mitra hate pohara pulisnya pirengering. Disangka diri sukma pohara kugenah mana ku aya namana kawin jeung Aki Cipta. Jemut turun kaburuan muru motorna gerung dihirupan. Keleser maju ningalkeun sukma nu masih kenengah ruk di tepas ieu. Misari ningalkeun imah sukma ningalkeun lemur ci ulur tetelah teu kebat manehna balik ka imahna di Cipeuteung. Oge nu tadina bebe jarek ka kota, henteu. Tapi manehna ngajugjug ka lembur babakan sari. Boh bu amanahnya pitu di bahdurga kada tangan kuli sari teh kabehanana ge. Tara katara bangun nu keuheul jeung amak. Maranehna bangun anu teu ngaharepkeun kada tangan kuli sari. Najan kitu ni sari maksakeun maneh diuk hareupeun indungna jeung bapa tereng. Abah abdi teh nyangakeun sebab bebendu laksa duduk. Nangakin belum tukikin suku genteng beloki. Bada disisik disinyit-sinyit bada dicacar di balang-balangnya. Adi nangawas. Teratus. Seir kalepatan. Mungkin dihapun kentina sama daya kalepatan. Sangka liriku. Nangawas abis seir kalepatan. Apa? Misari sanuk-sanuk minta dihampura kena jadi kolotnya. Semoga kaera. Mana yang bisa maka ini kadia sari? Bisa kena datang ke hari pun kami, Sari? Rekna naonan mana ayuna datang ke dia, ha? Geus teu ngaharepkeun ka datangan mana teh kami tadi sinten nyaho. Kalakuan mana teh teh lagi nyerah-nyerah nu jadi kolot. Mana teu nurut kana papatah kami. Mana teu bisa nyugemakeun anu jadi inu. Bu amanah nyarita di barengan ku amarah nu pohara gede. Panon meni burial buncelik bakating ku amek-amekna kanu jadi anak. Sedang Bahdurga hatena tiroba naomong naon-naon gawe nak mureleng molotot kanisari. Kumpus lepat. Memang ayo nama ka emot. Kukitu ngambil cakali mohon dan tulung ka emak. Kami nama ka abah. Minta tulung? Tegablek gaera makirak minta tulung sagala. Bukti namanya apa nanggus tak bisa ngelaksanakan panita kami. Sini nih bukti nama si kene bunceli. Masih kene ayah nyawaan. Ampun-ampun, kapayun aku abdi baris di racun. Bu, mak racun bubuk masih kena ayah di abdi. Namun mugi kersa nurungan kalau lepet abdi ayahnya. Rumengisnya bangun hayang dipikarinya di nanyari kanan sehari-hari. Nyai, Bahdurga kakara ngomong sorana handaruan. Abdi, abah,
Temani sari berinduk tungkul. Rek menta tulung soa naon hidupnya. Mungkin tarik tahan. Kepada sabi biasa pegati aki cipta. Nah, maka yang pembegatan jeng si cipta segala rumah. Nanti abdi manikah mereka paksa abah. Sekedikit ya ada dasar cinta. Demi cinta kemanehna. Nah, rita bobo adu tinggal maka daya dikawin kemanehna. Menjadi giliran sepuh abah. Sangupami abdi alim ditika kantor. Urusan anak bakal manang. Ketega abdi juga menyaksian aki cipta. Tidak unah balewat tangan. Gara-gara manehna melaan ke abdi. Namun sabada tidur di tengah hiji. Diri abdi leres-leres asa kasiksa. Hidup ketenang. Ketang term abah. Kahiji memang temi cinta kedua era kubatur. Abdi ngorakian yang boga salah kita kolot lebih perot. Saja di eta terus terang abdi masih kena ni cinta ke Kang Sukma. Setungtung tajan kak ditungti pun kak tamang dea serang anjenam. Mau oleh panasaran. Abdi mau oleh kaedanan ke bumbu lengan abah. Memang kurang ajar kelakuan si cinta. Manehna aina bener-bener geus ngahina ka dunya. Ngahina ka Nyai sarua jeung ngahina ka Abah, jeung ka Inung. Jadi diwarah ulah diantep. Kumaha si Jam Sukma ayeuna sambil nyanyi kawin ka si Cita? Lain Abah malahan nami abdi nepangan ka bumi na jeung namung nyakitu. Teu harap pisan amekeunana abdi diusir. Dicita gagang sanganing akeun manehanana. Ngeri hati abdi ka Abah. Pohara nyerina, pohara nalansana. Nisari ngomongnya di barengan utang grup ceri, alatan manehna bener-bener ngerasa kudina hati, ngeri hati. Marion we, dagagabah nah kerennya ima kalakuan teh. Tadina sologoto teing, daik itu-itu kusi cipta. Nyata ukurnya gebilih wungku. Bari hasilnya ewe, nihi, no. Kermanehna heukeur si cipta atau no ayah ngawi Nyai. Parawan keneh tapi keur Nyai hal eta hiji karugian hiji musibah. Coba lamun Nyai nurut kana omongan emak, Nyai henteu babarengan jeung si Cipta. Mun ayeuna teh senang nangah ninjeung Sukma. Pantes lamun Jang Sukma nepi ka ngajauhan ka Nyai nyawaeun ka Nyai. Lantaran ningali ku panon sorangan. Basa musibah tumiba ka diri Nyai. Jadi enak Nyai geus bosenna ka si Cipta. Mun teu bosen kumaha tuh emak. Moga salaki ka aki-aki, ujung-ujung kana ngaladenan kana kahayaan ayeuna. Kakara ku ningalina geus cua sabal jeung ijibna. Kumaha ti barang kawin di abdi macan pernah ngalayanan kana kahayaan manehna. Ayeuna abdi dongkap ka dieu marga hoyong ditulungan. Kumaha we carana sangkan abdi tiasa mapegaatan sareng si Cipta. Tulungan abdi. Sebruk misari nyebruk ceuri bari nyeuh kana lahuna nu jadi ieu. Masohlah para mitra sedaya masoh-masoh. Thank you.
asa ayeuna mah rinya kaduhung ayeuna mah ngan atuh da cek sabeneran boga anak teh ngaranna katolo tungtungna gara-gara Nyai kagoda ku si Cipta katanya Nyai ku si Dula jadi cinta ini Nyai ulah cicing di imah da ngarasa wirang meureun kolot oge pancilaka sarerea ulah dibawa ulah cicing di bolakan pundeung atuh si Mimi najan sakumaha anak hayudak najan sakumaha hayangna bebarengan jeung hidap teu bisa kukumaha da keputusan ti bapa hidap geus gembung dirinya ini nepi ka diusir na sasatna baik teu daek Nyai kudu daek cicing di imah si Cipta imah butut rek rugrug nyarakeun gara-gara Nyai kawin ka si Cipta nepi ka cita-cita jeung pangarepan ibu jeung abang beuki hese dijalankeunana lantaran Nyai teu ngahiji jeung si Dula ka tutup bumi ku amanah nembrakeun ka handeuna ku ayeuna nisari nepi ka kawin ka aki Cipta tug jeung pikari sari aina cicing hanteu dibabakan pundeun tapi babarengan jeung aki Cipta di lembur Cipeuteung geus ibuna teu kudu dijadikeun handeuh jeung hanyaka sagala lantaran aina sagala bagus kajadian nasi sudah menjadi bubur nu penting satuntung aya Abah sanggup mantian ka dunya Abah satu kapola rek bantu keun ku Abah urang bantuan marah Nyai bisa pisah cicit Cipta malahan segera dipayahan kita menang untuk lemah ke uyahan seret ayuna mening segera balik Nyai tomat Nyai ulang dikate ayo ayah Abah tenang ya tenang kata Abah perkara nahan si Mimi kumaha beling kengkir nabi si Dula ngatau mantan dan si Dula tahu tehulah amirin harta dana kabeh tanpa lokasi Mimi kemen Abah masih jelas woi kum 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 eta bangsa lelembut memang hesen akar di pelemah hesen akar di umatnya memanih nabis kanyahuan babari ke urang negara kesini dan terambil semua ayah di muhalang ramil Pak Dudu bisa jadi keetan di Abah Dut biasa merekam tentang Sukma ayo batu Nyai kumaha yang buru jalan tuk-tuk kanyakari tadi mengharapkan kita kalau kita benar-benar mencinta ke Abdi mana kita yang punya lawan itu amat pun ke Abdi rasa nyawa aku lebih ganti ku rasa cinta kejuruh aku lebih jadi cinta dede margi ayah asal apa najan kumaha najan Abdi utama na pisah ti aki Cip perikal sukma tetap ngawain ke Abdi maka yang harta si anak ke Abdi ini asal yang penting kita akan sukma punya lawan ke Abdi kita akan sukma kesepun ke Abdi bogohan dan itu bogoh kadiri Abdi oh begitu kagam buang aja Nyai soal babari kan tegur kagam soalnya Nyai Nora Abah tukang tel malah bahula katelah yang tanah jadi Abah ayam kirim sambil ayam sejarah si yeye apokona malah yeye si kalong hideung sakali ngebutkeun si kalong hideung lalaki nu kumaha ge ngintil di gugam umatak aya di Abah hayang ilmu pelet naon pokona mah pokona diketerukeun ilmu panemu Abah jampe pamake Abah geusan ngabelaan ujarian da kitu geus tenang wae mah daguan waktuna nu hade daguan engke dina waktu-waktu rengse lamun sukma teu nepi ka nutur-nutur ka diri Nyai lamun diri sukma teu kaedangan teu kabumbulangan ku diri Nyai ulah disebutkeun Abah atuh pokona Nyai mah ayeuna mah kumaha Abah we teu lagi salah make minta tulung ka si Cipta padahal coba mun ka Abah wah meureun mah dahar ku si Cipta meureun Nyai geus kawin jeung Jang Sukma tadi itu memenuhian Abah sudah ayo nama ternyos Abdi pada wangsul ngumpi doa nama sepada biasa laksana namun jantan cita-cita Abdi Abah misari pamitan rek balik penyaji moga-moga wesi hasil sing kina kanan sing kawanda beragra bulang anak ini hogu Abah didoakan moga hidup salawasna ayah dinakayan sehat walafiat itu merahun Abah maha permios Abdi pada wangsul apun tentina samudaya kalepatan Abdi ni
sari pangitan kainuna bari teu kaampeuh dibarengan ku hujan cimata. Nyaji kana king jiga tu diduakeun ku emak. Naon jadi cita-cita sing lancarkeun? Da abah hidep geus sanggupeun keneh misakeun hidep jeung si Cipta. Ulah salempang, ulah cangcayanya. Tapi percantan. Syukur atuh. Reng sepamitan. Harita keneh nyisari ningalkeun Bu Amanah jeung Bah Durga. Sejabalik ka Cipeuteuy ningalkeun lembur babakan sari. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso-ngaso. Kasomehan ti Aki Cipta. Najan datang nisari temawa naon-naon padahal bebeja rek balanja ka kota. Tapi keur Aki Cipta mah ku ngarasa ku datang nisari jadi pamajikanna teh lain deui ngarasa atuhunana, lain deui ngarasa bunga. Najan kitu kahanyakal Aki Cipta masih aya keneh. Lantaran ayeuna nisari teradaek ngalayanan kana kahayangan. Kana karep Aki Cipta salaku saurang salaki ka pamajikan. Tapi ku Aki Cipta teu dipake teu nyeri hate manehna masih keneh bisa ngamaklum kana kaayaan Nyi Sari. Rumbungin ngalayan kana karep pamaksudan manehna mun peuting geus maneh. Pernah kitu ku ngingetkeun yen manehna kawin ka Nyi Sari teh apanan kapaksa. Mimitina mah atawa samemehna teu didadasaran hilaku silih pika cinta. Jadi pantas lamun Nyi Sari nukang nonggong ka manehanan. Bisa jen tempat dina peuting eta kacaturkeun Bah Dira. Ding ambu emeh nu harita keur bising haripan ku Sukma. Jadi can ka bangi naratanana ngeunaan mun lalasan Nyi Imah teh Sukma? Kumaha teu acan Bah mentak bingung abdi teh lah. Hal ieu pisan ngalantarankeun abdi sok sering ngahulang teh Bah. Teh mah Sukma bari ngarahuh lama. Ulah teu nya dipikiran Sukma engke ge piraku lamun teu ka bangi naratanana teu ka nyahoan saha-sahana nu jahatna. Ini mah geus ulah mulu teuing, komo make jeung hulang-hulang sagala mah. Ulah anaking lain naon-naon ngan mamanya sok sieun nu jadi anak gering. Halaeta estu teu dipiharep ku emak. Kajadian nu geus tumibakeun ulah jadi pikiran. Perkara Nyi Imas memang meureun tos nepi kana pastina. Kudu maot ngora-ngora atuh perkara Nyi Sari heueuh apanan ayeuna mah. Geus jadi pamajikan ulian jadi teu perlu dipake leutik hate sedih pikir anaking. Mak. Sanos kumaha kajadian nu parantos tumiba ka Nyi Imas sareng Nyi Sari teu tiasa dipopohokeun kitu bae ku abdi mah. Ari sababna? Nyi Imas maotna ngadadak bari alatan aya nu nelasan. Atuh Nyi Sari manehna bet milampah pagawean nu sawaktu nista.
manehna daek ngalainan ka hayangna aki cipta. Tubuh nepi ka ayeuna kawina pisan. Teu sangka Anas abdi tos nganyinyerikeun ka Nyi Imas ari peteh geuningan lalampahan kalapuan sarikitu. Sakitu ge untung can tulus kawin jeung hidap. Kumaha lamun geus kawin? Teu hidap kanyahoan kitu kalakuanana Nyi Sari apan leuwih-leuwih ti matak tugenahna, matak nyeri kana hate sukma. Memang lalakon saurang-urang jalma teh buaya di dunia teh istu beda-beda sukma. Kukituna urang kudu waspada, ulah nepi ka kabawa ku sakaba-kaba. Ulah nepi ka tigebrus kana jurang kamaksiatan jeung pagawean nu teu dibenerkeun ku agama katut dari agama. Saha atuhnya Abah utus nelasan Imas? Nya duka teuing aduh jeung Abah mah teu nyaho poékeun Abah teh. Nya urang pasrahkeun kana wajib we pikeun nalungtikna. Lantaran apan geus dilaporkeun kana wajib deui. Ingat ku belana jeung ku bageurna we Nyi Imas teh mah masuk mah. Keur geulis teh estu mata kayungjun pikaresepeun. Nah ari ayeuna bet nyeulaan manten ka urang. Mugi-mugi hidup sing bisa nya. Pokokna mah urang nu dak kana mah kawasa mugi-mugi arwahna Nyi Sari sing ditampi iman Islamna dihapunten sagala rupi dosa perdosaanana. Ambu emeh ngomong dumarida. Dina ti corona geus ngagenduk piceurik. Sukma teu loba omong deui anggur koloyong asup ka anggona goledagna goler luhureun dipan tempat sare manehna. Atuh Bahdira jeung Ambu Emeh ge lantaran manehna duanana geus ngarasa tunduh tungtungna sukma geus ngaleos ini. Maranehna arasup ka kamar sare. Atuh sup ka anggon rek sare malah mah ari goledag ari reup sare meni tibra bubuhan tibeurangna cape tas babantu di muhaja. Waktosna sep di para mitra. Dugi ka dieu heula para wargi sadaya carios nyambung nu judulna nyaeta Duriat Kabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketik kabingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongeng ke dieu dongeng kirang ngagumakeun hapun anu kasuhun. Mangga sapunyore pegat cimpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae permios.